Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang tiasa tepang deui dina kuliah sejarah Orde Baru dugi ka reformasi. Margi ayeuna kuliah kaopat simkuring bade masihan kuliah dina bahasa Sunda. Mudah-mudahan sadayana ngartosnya. Pami teu ngartos mah lepat nyalira kunaon kuliahna di Bandung atunya. Minggon kamari urang tos naon terang ngeunaan sejarah Orde Baru khususna di tahun 70-an dugi ka 80-an. Dinten ieu simkuring bade sharing bade ngajelaskeun ngeunaan kumaha politik Orde Baru tahun 1880-an. Hiji periode anu baris ngajantenkeun periode krisis kangge pamarentah Orde Baru nya akhir nama engke baris digentos ku hiji orde anu enggal anu disebatna Orde Reformasi. Kumaha kaayaan politik atau sejarah Orde Baru dina warsih 80-an, simkuring bade share screen-nya. Pas katingalnya, nah ieu krisis politik sareng ekonomi dina tahun 1880-an. Katingal mah ieu mangrupakeun tahun anu penting kangge pamarentah Orde Baru margi saat dina tahun ieu pisan aya hiji krisis sanes bae krisis politik tapi oge krisis ekonomi anu akhirna mah krisis kepercayaan ka pamarentah Orde Baru. Krisis eta salosna dingawitan ku hiji kajadian anu teu disangki-sangki nyaeta ku ngantunkeunana ku tilar dunyana ibu negara nyaeta Ibu Tien Soeharto dina tahun 1886. Non margina ieu teu disangka-sangka rupina antawis tilar dunyana Ibu Tien sareng kapemimpinan Presiden Soeharto teh ieu aya patula patalina aya pakuat pakaitna. Janten salami ieu rupina Ibu Tien teh istri anu tiasa masihan nasehat atanapi nentremkeun hate Presiden Soeharto dugi ka tindakan-tindakan Presiden Soeharto teh salami Ibu Tien aya mah kalebet tindakan anu bijaksana pisan, anu tepat pisan, tara lepat. Tapi ku tilar dunyana Ibu Tien kayak urang baris ningal seueur tindakan-tindakan politik Presiden Soeharto anu teu pasalia, anu patojaiyah sareng kahoyong rahayat sagemblengna. Janten seueur anu ngadugikeun yen rupina mah Ibu Tien teh sapertos Ken Dedes kanggo Ken Arok. Janten gara-gara Ken Arok nikah sareng Ken Dedes kan anjeunna kekuasaana janten sae, janten ageng. Janten seueur peran wanoja, peran istri anu penting pisan ka karir suami, ka karir pameget. Janten kangge mahasiswa pameget upami milih istri kedah anu tiasa masihan nasehat nentremkeun hate salaki nya. Mangga gara tinggal baginda Nabi Muhammad nalika nampi wahyu kapan anjeunna stresnya dugi ka ngadu ka istrina ka Siti Khadijah ditentremkeun ku Siti Khadijah janten tenang we baginda Nabi teh. Janten istri teh memang rupina penting pisan perananna ya tapi istri nu surti rupinanya istri nu ngartos janten upami suami salaki bawa seueur masalah teh kedah ditentremkeun kedah ditenangkeun entong ieu mah hayu salaki loba masalah sumping ka bumi kalah ka dipupuas puas ya cek aing ge naon janten ka suami teh teu janten tentrem. Janten ieu tilar dunyana Ibu Tien teh ngajantenkeun seueur tindakan-tindakan Pak Harto anu teu efektif. Salah sawias buktina tahun 86
Aya hiji kajadian naon anu disebat kajadian Kuda Tuli, kerusuhan 27 Juli 1886 margi antawis pendukung PDI Megawati sareng pendukung Partai Demokrasi Indonesia Suryadi bentrok. Nya dina bentrok eta dugi ka Jakarta teh naon rusuh. Aya kejadian kerusuhan, bakar-bakaran. Hiji bukti yang rezim pemerintah teu tiasa menangani eta kejadian. Kapan sakuma orang uninga tingawitan peristiwa malari 1884 dugi ka 80 aman we Indonesia teh. Teu aya unjuk rasa atau demonstrasi saatosna malari anu aya bakar-bakaran, anu aya kerusuhan. Tah dinu kejadian Kuda Tuli kerusuhan 27 Juli mah nunjukkeun yen Pak Harto teh wibawana pamorna tos ngawitan pudar. Tos ngawitan bade ilang. Janten ieu kajadian engke baris urang tinggal seueur tindakan-tindakan Presiden Soeharto anu naon dianggapna kirang wise, kirang bijak saatosna tilar dunyana Ibu Tin. Lebet ke tahun 1887 aya pemilihan umum. Saleresna mah di tahun 1882 kene pemilu 82 Pak Harto nyalira tos hoyong liren janten presiden teh. Di tahun 80-an Pak Harto mindeng ngadugikeun yen anjeunna teh bade nangge bahasa Jawa lengser ke Prabon mandeg Pandito. Janten anjeun teh hoyong liren janten presiden, hoyong lungsur tinu presiden, hoyong janten Pandito, Pandito teh panginten jalmi anu bijaknya. Tapi margi ku Partai Golkar anu harita dipimpin ku Harmoko, dijurung yen Pak Harto teh masih dipercaya ku masyarakat Indonesia janten 82 bade lengser ke Prabon mandeg Pandito teh teu janten. Sanos Pak Harto terus ngadugikeun saya ini orang top, tua, ompong dan pikun. Tapi numutkeun ketua Golkar anu oge menteri penerangan harita tidak Bapak Presiden. Bapak masih dipercaya oleh rakyat Indonesia. Harmoko teh menteri penerangan anu kaangge pisan nya. Anu kasohor upami saatosna sidang kabinet sok aya pernyataan menurut petunjuk Bapak Presiden. Nah, janten eta ciri khasna menteri penerangan zaman Orde Baru nya. Dan upami ayeuna naon teh sagedik-sagedik menurut petunjuk Bapak Presiden. Dugi ka aya wartawan harita naros Pak Harmoko eta kunaon upami nyisir rambutna kedah kakatuh. Ini juga menurut petunjuk Bapak Presiden. Janten seueur pisan pernyataan-pernyataan Harmoko anu nya dianggapna seueur teuing ieu lah ka Pak Harto. Janten kumargi didorong oleh Golkar, ku Golkar, ku akhirna mah majeng. Saatosna pemilu 87 teh aya sidang umum MPR 88 Pak Harto nyalonkeun deui janten presiden. Nya dina hal ieu mah rupina margi tos henteu aya Ibu Tin, oge Pak Harto nato sepuh. Pak Harto lahir 1822 nya. Nalika 82 salosna mah tos leres anjeunna bade pensiun teh margi yuswana tos 70 tahun. Ayeuna 88 berarti tos 70 genep tahun margi lahir 1822. Tos sepuh saleureusna mah. Tapi margi dipaksa ku Golkar, ku Harmoko nya akhirna mah Pak Harto majeng. Sanaos aya oge jok politiknya Pak Harto teh meureun nya Harmoko kaangge pisan ku Pak Harto dina hiji mangsa Pak Harto hoyong supados Harmoko teh dina bidang politik langkung adil, langkung wise. Oke, saatosna pemilu 87 saatosna janten Menteri Penerangan Harmoko baris janten Ketua MPR.
anu tangtos tugasna ke baris ngangkat Presiden Soeharto. Janten Pak Harto aya jok politik hoyong ngetes supados harmoko teh sikapna adil gitu. Janten harita Pak Harto di rencanganku Mbak Tutut putri sulungna manggil harmoko. Harmoko, ieu aya endog ya, aya endog 5. Cing bagikeun ieu endog 5 teh ka urang tiluan. Ka saya saur Pak Harto, ka Mbak Tutut jeung ka Anjeun Nyalira. Pak Harto sigep Harmoko sigep pisan. Siap dan sesuai dengan petunjuk Bapak Presiden. Jangan Harmoko masihan eta endog ka Tutut 3, ka Soeharto hiji, ka Harmoko hiji. Pak Harto nyanggem. Ini bagaimana kamu bersikap adil kok begini membaginya toh? Saur Harmoko, siap Bapak Presiden. Saya membagi telur ke Mbak Tutut 3 karena dia belum punya telur. Kalau kita mendapat 1 masing-masing karena sudah punya 2 telur. Jadi adil, 3 telur, 3 telur, 3 telur. Jok politik zaman harita anu nunjukkeun yen Harmoko memang pemimpin politik anu kaangge ku presiden, khusus nama dina widang kapinteranna anjeunna berpolitiknya. Sanaos engke jok-jok politik sapertos kitu teh nunjukkeun yen pemerintah orde baru teh rezim orde baru teh salerosna mah tos kirang kiat legitimasi politikna. Margi tadi seueur faktor. Ditambih deui nalika nyusun kabinet tah ieu janten katingal teh aya Ibu Tin teh dina nyusun kabinet ge seueur janten naon rumor anu teu puas hate masyarakat. Anu disebatna kabinet KKN. Kabinet anu pinuh ku kolusi, korupsi, nepotisme. Utamina dina eta kabinet teh aya hiji 2 menteri anu dianggapna KKN pisan. Nyaeta Menteri Perdagangan anu dijabat ku Bob Hasan, orang Cina. Memang Bob Hasan teh anak angkatna Jenderal Gatot Subroto. Tapi saat acara tilar dunia tahun 64, Jenderal Gatot Subroto nitipkeun ka Pak Harto supados dikukutlah ieu Bob Hasan teh diurus da orang Cina anu berhasil dina usaha ekonomina. Begika harita mah aya jok oge politik, terutama ti lawan-lawan oposisi, ti lawan-lawan politiknya Pak Harto. Di Indonesia mah lamun hayang beunghar kudu miara Cina, kudu ngukut Cina. Jadi lain ngukut tuyul deh kan biasanya lamun hayang beunghar teh kudu ngukut tuyul, lain tuyul kan sok tiasa nyandak artos. Karena upami hayang beunghar kudu ngukut Cina miara Cina. Nah, jadi hiji bukti yen kabinet saatosna sidang umum MPR 88 dikritik ku masyarakat khususnya Bob Hasan. Ya orang Cina tergaduh latar belakang ekonomi jantan Menteri Perdagangan dikritik atuh. Anu hiji deui menteri hiji deui tah ieu mah langkung KKN pisan. Nyaeta putri sulungna Mbak Tutut jantan Menteri Sosial. Jika aya rumor politik oge malihan namina oge sok diplesetkeun nya Tutut tanpa usaha tapi untung terus cenah tuh. Jadi namina oge diplesetkeun ku masyarakat. Jadi ngangkat menteri kabinet menterina anu dianggap pinuh ku KKN ieu hiji bukti yang tindakan Pak Harto teh saatos tilar dunyana Ibu Tin mah kirang wise, kirang bijak. Dugika masih tahun 88 Pak Harto saatosna dilantik ajeuna angkat ke luar negeri dina raraga ngahadiran KTT non-blok di Mesir. Konferensi tingkat tinggi negara-negara non-blok di Mesir. Saatosna KTT non-blok rengse aya krisis moneter, krisis ekonomi, malih mahasiswa demonstrasi, aya oge kerusuhan politik utamina ditujukeun ke masyarakat Cina di ibu kota. Eta salami di Mesir teh Pak Harto teh kedah mah saatosna rengse langsung uwih deui ka Indonesia. Ieu mah kalah ka naon
plesir heula, plesir ke tempat-tempat wisata di Mesir nyaeta ka makamna Firaun. Tah ieu ge tindakan politik anu janten naon nya janten saur masyarakat Indonesia eueuh itu Pak Harto rek nyuhunkeun doa ka Firaun supados kepemimpinanna sapertos Firaun gitu. Janten pemimpin politik mah boh dinu ucapan, boh dinu sikap, boh dinu tindakan teh kedah sing tartib, kedah sing hati-hati teu kenging sagawayah. Hayang nyaho kuburan Firaun kumaha atuh ku masyarakat teh janten rumor geuning Pak Harto teh geus hayang siga Firaun. Janten ieu nunjukkeun yang tindakan-tindakan Pak Harto dinu akhir tahun 80-an kutilar dunyana Ibu Tien mah seueur anu kirang wise, kirang bijak. Dugi ka krisis moneter, nya aya gejolak politik margi dinu krisis moneter teh hayu pamarentah naikkeun harga bensin, naikkeun harga solar puguh atuh biaya angkot, biaya bis kota oge janten naik, mahasiswa protes. Janten saur mahasiswa ayeuna mah siga rejim Soekarno baheula hayu naikkeun bensin, janten kumargi harga-harga naik akhirna mah mahasiswa ge turun ke jalan demonstrasi. Ayeuna mah teu demonstrasi bae tapi mahasiswa teh menduduki teh. Jadi gedung MPR, DPR teh diserbu ku mahasiswa dicalikan. Janten anggota-anggota MPR kalau buat ketua MPR Harmoko teu tiasa sidang, teu tiasa ngalaksanakeun naon. Janten ieu hiji krisis moneter, krisis ekonomi anu dibarung ku gejolak politiknya akhirna mah ngajantenkeun Presiden Soeharto dina sasih Mei 1888 nembe anjeunna leres-leres lengser ke Prabon. Dengan ini saya menyatakan berhenti sebagai presiden dan diserahkan kepada wakil saya daripada Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie. Janten eta rupina mah ngeunaan sejarah Orde Baru, hiji sejarah anu kamaritos didugikeun. Masa konsolidasi kekuasaan di tahun genep-genep dugi 74 seueur gejolak politik tapi itu 74 dugi ka 8 genep eta masa-masa kejayaan keberhasilan Orde Baru tapi di 8 genep dugi ka 2004 rupina mah Indonesia uih deui ka dina zaman pancaroba. Krisis ekonomi, gejolak politik, di mana-mana aya kerusuhan, aya perang etnis di Kalimantan 2000 hiji antawis orang Dayak sareng orang Madura, aya konflik agama di Maluku antawis Islam sareng Kristen. Jadi di 87 dugi ka 2004 Indonesia teh dina kaayaan krisis boh ekonomi boh politik. Kayak ngawitan baris stabil deui saatosna 2004 saatosna zaman Presiden SBY atanapi SBY dugi ka Kiwari nya alhamdulillah. Eta ngeunaan naon runtagna pamerintahan Orde Baru kumari kitu di tahun 88 dugi ka Kiwari urang lebet ka zaman reformasi. Saderek nyage lahir seseueurna mah saatosna tahun 2000 tapi ayeuna janten saksi sejarah kumaha zaman reformasi Kiwari tahun 2020 hiji. Panginten tahun 88 saderek ti acan lahir tapi kitu kaayaanana urang dina kaayaan krisis di tahun 88 nya nalika Presiden Soeharto lengser ke Prabon, liren tina presiden anjeunna nyerahkeun ka wakil presiden. B.J. Habibie sobi hoyong janten presiden tapi seueur masyarakat anu nolak. Sanes bae masyarakat umum oge kalebet umat Islam. Salah sawios tokoh Islam anu henteu panuju ka kepemimpinan B.J. Habibie nyaeta Gus Dur, Abdurrahman Wahid ti NU, oge Amin Rais ti Muhammadiyah. Amin Rais mah malihan dina zaman reformasi mah dianggap nage bapak reformasi Indonesia. Margi anjeunna anu
sikapna kritis pisan Kak Presiden Soeharto. Di tahun 82 anjeunna hoyong supados Pak Harto teh tos lengser ke Prabon. Margi tadi dipaksa dijujurung ku Harmoko tea akhirnya mah Pak Harto oge nyalonkeun deui. Janten B.J. Habibie nalika janten presiden anjeunna teu tiasa lami berkuasa malihan dina raraga supados anjeunna hoyong ngarengsekeun atanapi oge ngarengsekeun masalah-masalah politik di Indonesia, masalah Timur Timur oge ya masalah anu krusial. Janten di zaman Presiden B.J. Habibie oge akhirna mah Timur Timur teh dipasian referendum. Dipasian opsi naha bade teras berintegrasi sareng Indonesia kalayan otonomi khusus atau nanti hoyong merdeka. Status dipasian dua opsi eta dari Timur Timur teh hoyong merdeka. Janten Habibie dianggap gagal naon mempertahankan integrasi atau napi persatuan NKRI margi Timur Timur anu harita janten provinsi ke-27 lepas di Indonesia. Kumaha kitu nalika aya sidang istimewa MPR Habibie ditolak ku praksi-praksi anu aya di MPR. Sanos harita aya oge diayakeun pemilu oge pemilihan umum 1888. Nalika pemilihan umum 1888 partai politik anu menang teh PDIP pimpinan Megawati Soekarno Putri. Ya, harita tos janten ilahar atanapi tradisi upami partai politik kenging dina pemilihan umum seperti Golkar zaman Orde Baru biasa nama pemimpin partena tiasa janten presiden. Janten dina pemilu 1888 kedah nama dina sidang MPR anu ayana ketua MPR na Amin Rais kedah nama Megawati janten presiden. Tapi umat Islam khususnya henteu panuju upami presiden teh Megawati. Nya di MPR diayakeun hiji move politik, hiji tindakan politik ngawangun naon anu disebut poros tengah. Anu dipupuhuan ku Amin Rais, ku Gus Dur, ku partai-partai politik Islam nu sanesna anu akhirnya mah sepakat ya poros tengah di MPR teh milih Gus Dur. Kayaknya tunggu. Nah, lanjut lagi. Bapaknya kayaknya sinyalnya nggak kurang stabil. Halo Pak. Andinya sudah join lagi mungkin. Sinyal. Kunaon tiasa Mohon Pak Andi. Itu teh sinyalnya hilang Pak, bapaknya kelempar. Oh, oke. Aduh. Ya, terus aya deui Pak. Mohon ya, hatur nuhun. Mohon. Janten punten nembe di oke. Janten eta kaayana pemilihan umum 1888 nya oge PDIP teh kenging tapi ku MPR Megawati teu tiasa janten presiden kawan ku Gus Dur. Hiji tokoh, hiji kiai anu salasna mah secara fisik kirang memenuhi syarat da harita Gus Dur teu ningali socana. Nuju Gus Dur dipilih janten presiden, Sim Kuring nuju di Malaysia. Eta mah dosen-dosen di Malaysia PND. Macam tak ada orang lagi ke di Indonesia sehingga orang butuh jadi presiden. Saya bilang, Gus Dur ini walaupun dia tak melihat, hatinya tetap terjaga. Dia ini wali, dia ini macam nabi, walaupun matanya tidur, tak melihat, tapi hatinya terjaga. Wah, Pak EPN ini bisa saja. Jadi, kapilih na Gus Dur janten presiden, salah sama itu mangrupikeun hiji gerakan poros tengah di MPR. Tah, tis caprak eta aya hiji pemikiran, rupina mah presiden teh supaya fair, supados henteu di naon rekayasa ku MPR, urang di ieu di amandemen Undang-Undang Dasar 45 teh supados presiden teh dipilih langsung ku rakyat. Entong dipilih ku MPR lalir seueur teuing gerakan-gerakan politik anu nyalir lah ngabandunganana gitu. Janten ti pangalaman
pemilu 1888 PDIP kenging anu kedah nama janten Presiden Megawati Soekarno Putri selaku ketua partai, tapi kawan di MPR ya anu ngajantenkeun amandemen Undang-Undang Dasar 1845 supados presiden teh saya nama dipilih langsung. Tapi Pilpres teh dingawitan engke dina pemilu 2004 ya. Nyaeta nalika diayakeun pemilu sanes bae pemilu kangge milih anggota-anggota DPR, Dewan Perwakilan Daerah, sareng MPR, tapi oge aya nama milih langsung presiden. Tapi sate acana ke pemilu langsung 2004, Gus Dur janten presiden kan dugi ke 2002. Margi nyaeta seueur tindakan-tindakan Gus Dur anu patoja iya anu henteu luyu sareng kahoyong gemblengna masyarakat. Kalebet henteu luyu sareng kahoyong kepentingan politik di MPR. Sareng upami mayunan anu henteu panuju kana tindakan Gus Dur teh ieu presiden teh sok sangeunahna we naon masihan ieu ucapan. Begitu saja kok repot. Nah, janten dianggapna hal-hal anu sesah teh sepele lah gitu. Janten akhir namanya kumargi seueur tindakan-tindakan politik Gus Dur anu naon pasalia paham sareng MPR khususnya dina kasus Brunei Gate. Janten Sultan Brunei teh masihan bantosan ka Indonesia ka Presiden Gus Dur. Rupina mah Gus Dur teh margi kiai upami aya jalmi masihan bantosan dianggapna amal jariah sodako. Jangan teu kedah dipertanggungjawabkeun eta bantosan di Brunei teh. Tah ku MPR dimasalahkeun itu bantuan negara. Harus dipertanggungjawabkan secara transparan. Walaran Gus Dur gitu aja kok repot. Jangan akhir namanya dilengserkeun ku MPR ayeuna nembe digentos ku wakilna nyaeta Megawati Soekarno Putri. Megawati Soekarno Putri janten presiden akhir nama oge masih dipilih ku MPR dugi ka 2004 dugi ka zaman nalika Pilpres pemilihan presiden baris dilaksanakeun secara langsung. Calona harita akhir nama 2 Megawati Nyalira Majeng ditambi ku salah sawios menteri na Megawati. Menko Polkamna Megawati nyaeta SBY. Orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura mah nyebat SBY itu SBY nya. Susilo Bambang Yudhoyono. Nya dina pemilihan presiden langsung 2004 teh Megawati kawon ku SBY ku SBY nya. Tah dugi ka ayeuna hubungan Megawati sareng SBY teh rada pagetrengnya ente loma ente raket margi rupina Megawati ngaraos isin dikawonkeun ku menterina nyaeta SBY teh janten dugi ka ayeuna upami apa terusan kunaon Megawati siga nu ngewa ka SBY nya ngewa ada kawon dinu pilihan presiden langsung tong borening Megawati saderek oge upami pemilihan ketua Himas kawon sok bendu sanes sok ngewa kanu dipilih. Salusna mah eta sikap anu kirang dewasanya tapi eta realitas politik keayaan politik anu tadi tos didugikeun ti 2004 dugi ka 2014 SBY janten presiden Indonesia janten stabil deui malihan teras majeng boh ekonomi boh sosial boh politikna dugi ka ayeuna Indonesia diperhitungkan di masyarakat internasional hiji negara anu dianggapna majeng. Bahkan janten anggota G20, Government 20, ieu hiji naon organisasi anu mengakui yang Indonesia teh kalebet negara anu ekonomina stabil. Malihan di Asia Tenggara oge Indonesia kalebet negara anu majeng. Hasna ciri naon hiji negara anu majeng teh katingal tina pertumbuhan kelas menengahna. Kelas menengah teh hiji motor penggerak pembangunan ekonomi. Biasa nama 10% tina jumlah penduduk.
Jantan upami jumlah penduduk Indonesia ayeuna 260 atau napi 250 juta, 10% kelas menengah berarti tos 25 juta ya. Sementara Malaysia penduduknya ngan 25 juta. Kami sareng kelas menengah Indonesia 10% tina 25 juta, Malaysia mah kelas menengah ngan 2.500.000. Jantan Cina non margina Cina ayeuna jantan ekonomi number one, nomor hiji margi kelas menengahna mangga tinu 3 miliarnya penduduk Cina teh. Berarti sabara 300 juta kah? Hampir setengah nanti Indonesia jantan penduduk Indonesia jantan pertumbuhan kelas menengah teh hiji ciri yang negara eta teh kalebet negara anu majeng secara ekonomi, secara sosial, secara politik. Margi numutkeun teori sosiologi kelas menengah mah kelas anu educated, kelas anu terdidik, kelas anu atikana sae oge tanggal waler karena kamajengan hiji negara. Kapan robahna majengna hiji negara ge numutkeun sejarahna digerakkeun ku kelas menengah. Mangga zaman pergerakan nasional orang kan ku kelas elit terdidik digerakkeunana. Cita-cita orang hayang merdeka, cita-cita orang hayang janten negara anu majeng kan motorna kelas menengah. Golongan terdidik teh. Kalebet saderek ayeuna tos kalebet kelas menengah, mahasiswa, pengusaha, pegawai negeri, orang-orang terpelajar, itu kelas menengah. Jantan rupiah mati 2004 dugi ka kiwari pertumbuhan kelas menengah Indonesia teras kalayan kayaan ekonomi sareng sosialna stabil. Ieu anu ngajantenkeun di tahun 2004 dugi ka ayeuna Indonesia lebet deui janten negara anu diperhitungkeun di mancanegara di tingkat internasional. SBY jantan presiden 2 periode dugi ke 2014 numutkeun amandemen Undang-Undang Dasar 1845 Presiden Indonesia ngantiasa ngajabat 2 kali. Teu kenging langkung. Ieu pelajaran anu saya pisan. Janten non margina 2 kali. Ieu salah nama ngiring ka tradisi presiden di Amerika Serikat. Nyage eta presiden teh hebat, tapi tetap cekap 2 kali baik. Ditambih Indonesia mah gaduh pengalaman nyaeta 2 presiden anu berkuasa nalami akhir nama nasibna kirang sae. Nalika turun tinu jabatana selaku presiden. Nyaeta Presiden Soekarno di 1845 dugi ka 1868 sareng Presiden Soeharto di 1868 dugi ka 1888. Dan kumargi aya pengalaman orang gaduh presiden anu berkuasa lami teh geuning kirang sae dina endingna dina akhir nama para tokoh-tokoh reformasi di MPR ngayakeun amandemen ka Undang-Undang Dasar 1845 dugi ka kiwari yen jabatan presiden teh cekap 2 periode bae, 2 penggal bae, 2 masa jabatan bae. Janten SBY dugi ka 2014 teu tiasa nyalonkeun deui. Dina 2014 panginten saderek oge tos nyakseni urang gaduh 2 kandidat anu penting nyaeta Joko Widodo sareng Prabowo Subianto. Dina eta pemilihan presiden secara langsung akhir nama dimenangkeun ku Joko Widodo kalayan presentasi anu ipis nya. Tapi ieu oge teu nimbulkeun gejolak politik anu serius, ieu hiji bukti yang pamimpin orang teh dinu hal ieu mah gaduh sikap anu bijak anu wise. Janten urang muji ka Prabowo, urang muji ka Gus Dur, ka Pak Harto oge, ka Habibie. Janten upami masyarakat atau MPR henteu panuju ka anjeunna lengser atau napi liren kalayan terhormat. Janten henteu teras neuteli atau napi henteu puas dugi ka ngajak para pendukungna supados ngayakeun naon demonstrasi komo ngajak perang campuh banyak sapertos di negara deungeun. Kapan di negara deungeun mah
pemimpin teh sok naon sikapna kirang bijak, akhirnya masuk aya perang saudara segala macam. Janten dina hal ieu mah urang muji ka pemimpin-pemimpin urang nyage kawon dina pemilihan presiden sapertos Megawati ngan mendu wungkul henteu ari anjeunna ngajak pasea ka SBY mangan bendu ya wungkul gitu. Tapi sikepna henteu dugi ka ngaruntagkeun ieu nagara. Ya, kitu oge Prabowo. Komo ayeuna mah dinu periode kedua Jokowi, Prabowo oge tos lebet ka pamerintahan janten. Janten ieu oge sikep anu naon dina widang politik mah rupina bangsa urang teh langkung dewasa. Langkung baleg tibatan pami urang ningal kasus Amerika Serikat zaman sanu kamari teh Donald Trump-nya saha eta teh kan para pendukungna teh arambek sanes. Urang leme nyaksian geuning masyarakat Amerika teh bubudakeun dibanding masyarakat Indonesia janten dina hal ieu mah masyarakat Indonesia teh dina bidang politik numutkeun simkuring mah tos naon cekap dewasa atau napi baleg. Tah urang engke tahun 2024 baris mayunan margi Jokowi tos 2 periode nya oge aya wacana yen saya nama presiden teh urang pasiannya waktu 3 periode tah ieu biasa ya anggota MPR teh sok kitulah seueur kepentingan politiknya tos jelas numutkeun tokoh-tokoh reformasi di MPR harita sakumaha hebatna oge presiden 2 periode wae tos upami 3 periode mah ke dideyeun deui siga Pak Harto ngiridit teh 5 tahun 5 tahun 5 tahun nya janten amandemen Undang-Undang Dasar 1845 yen presiden teh cekap 2 periode salah sama ieu mangrupakeun hiji prestasi sejarah di tokoh-tokoh reformasi anu caleg di MPR. Ayeuna anggota MPR hoyong deui supados di amandemen deui supados 3 periode. Tah eta mah seueur kepentingan politikna. Tapi urang tinggal kumaha sikap Jokowi mudah-mudahan anjeunna teu nampi nya cekap 2024 kangge masihan kesempatan ke generasi nonoman sanesna supados janten presiden. Mangga urang analisisnya ieu urang presiden dina tingawitan urang merdeka dugi ka kiwari. Urang gaduh presiden anu kahiji Soekarno lahir 1801. Nalika janten presiden 45 yuswana 44 tahun masih anom nya. Sanos harita ku golongan nonoman, ku golongan pemuda dianggapna golongan tua. Diculik karena dengklok sanes margi golongan tua, diculik ke golongan muda. Sanos yuswa Soekarno 44 tahun. Sim kuring ayana tos 58 tahun, tua sebenarnya. Tapi Soekarno 44 tahun. Dianggapnya ku generasi nonoman seperti saderek mah generasi tua. Nah, kedah nama ti Soekarno teh upami anjeunna teu lami janten presiden, kedahna presiden teh diteraskeun ku generasi anu lahir tahun 1810-an. Nyata generasina Abdul Haris Nasution, generasina Jenderal Sudirman. Margi Nasution lahir 1818. Tapi margi Soekarno lami berkuasa 20 tahunan, akhir nama runtag ku di demo ku mahasiswa, Presiden Indonesia teh akhir nama diteraskeun ku generasi anu lahir 1822. Nyata Jenderal Soeharto teh ya. Janten generasi 1810 teh kabagian mimpin negara. Margi Presiden Soekarno lami teuing. Pak Harto lami oge sami berkuasa tapi ayah saya nalika diteraskeun ku Habibie, B.Y. Habibie generasi anu lahir 1835. Dan generasi 30-an masih mending lah di generasi Pak Harto 1820-an diteraskeun ku generasi 1830-an. Masih saya lah regenerasina. Ya kitu oge nalika Habibie ka Gus Dur masih 1838 lahirna. Masih oge saya. Gus Dur diteraskeun ku Megawati lahir 1847. Janten diteraskeun ku generasi anu lahir 1840-an masih saya.
Kome SBY mah sami sareng Megawati 1847 oge lahirna janten. Tati SBY ka Jokowi, salaresna mah Jokowi lahir 1860-an. Janten generasi 1850-an teka bagian janten presiden. Kedah nama anu ngajabat saatosna SBY anu lahir 1840-an teh memang Prabowo anu lahir 1853. Tapi margi kawon nyaku Jokowi 1860-an. Tah, maksud simkuring kedah nama Jokowi kedah cekap 2 periode supados presiden tahun 2024 teh baris diteraskeun ku generasi anu lahir 1870-an. Nyaeta generasina Ridwan Kamil, generasina Anies Baswedan, generasina Ganjar Pranowo. Eta jadi upami Jokowi nampi 3 periode misalkan taya baris oge masih henteu masihan bolongan ka generasi 1870-an anu baris janten presiden. Kumaha kitu rupina mah ieu penting pisan kangge urang sami-sami nyaksani cing saha kinten-kinten anu baris janten presiden di tahun 2024 dugi ka 2028. Numutkeun prediksi saderek. Kapan sejarah teh sanes bae ngeunaan ilmu zaman baheula nya, ilmu zaman Bihari kedah tiasa oge ngahubungkeun sareng zaman Kiwari atanapi zaman anu baris kasorang. Kumaha kitu simkuring bade nyekapkeun ieu kuliah baris gentos ka WhatsApp group, ta komentar saderek di WhatsApp group, ta ieu patarosan anu terakhir. Cing komentara di WhatsApp group kalayan ringkes numutkeun pamadegan saderek. Saha anu baris janten presiden Indonesia di tahun 2024 dugi ka 2028. Entong numutkeun abdi sareng buing mah panginten bade milih Prabowo ya deui. Saderek teh langkung. Nah bade milih Anies, milih Ridwan Kamil, milih Ganjar, atau milih Jokowi deui teh langkungnya. Asal ulah milih abdi sareng buing ada abdi mah sanes calon presidennya. Janten di WhatsApp group cing mahasiswa ayeuna pasian bongbolongan numutkeun saderek kinten-kinten saha anu baris janten presiden tahun 2024 dugi ka 2028 kalayan alasananya sanaos ringkes tapi pasianlah argumen margi kieu hartosnya rupina eta bae anu tiasa didugikeun ku simkuring cag orang teuneun di handelem sieum orang jaga sampeureun carita orang anu baris ka payun orang ngalih ka WhatsApp grup ningal komentar-komentar saderek ngeunaan saha anu baris janten presiden Indonesia ka payun orang tepang deui minggon payun dina presentasi mahasiswa anu jadwalna tos didugikeun dina WhatsApp grup. Mangga orang pungkas bae kuliah pamungkas di simkuring sareng Bu Iing dinten ayeuna ku ngedalkeun lapad hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Atur nuhun. Ngartosnya tugasna masihan komentar singkat dina bahasa Indonesia we bilih ngartos dina bahasa Sunda manya. Saha anu baris janten presiden Indonesia numutkeun saderek di 2004 2008. Hatur nuhun sampurasun mangga tiasa lab tina ieu Zoom meeting. Mangga, hatur nuhun Pandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga mahasiswa tiasa lab abdi oge izin bade lab.